di api-api, di jaring tenakanan pamaksada, disungsung malah rahayu, diburu payung pangagum, kebajaan mangka tetap mangka langga, kenging rahmat yang agung, asal mung sajorelat, lir ibarat kilat, rai poe datang minggu, rai minggu datang bulan, rai bulan gulung tahun, diwari cunduk gulung waktu anu tangtu, datang mangsa anu waluya, hidup miang di ieu sakola, gelar pangbagia mapak murang kalih anu bade miang di ieu sakola, hikau
rehna tos cunduk kana waktuna muka disaksian muka Thank you.
pinuh kubati pos kasora. Gawir nulung kawin pinuh cucu pos kalangku. Purta kata bahan tanwangna. Ibu tos katampi apikan sarang didikan. Tos katampi piwejang sarang piwulang. Ti ibu mewati bapak guru sadaya anu mulia. Ibu ayah paripaos undur katingali punduk. Mulang katingali tarang. Dinten ieu abdi pamit ka ibu miwah ka bapak guru sadaya. Ibu ayeuna abdi sumeja pamit. Ayeuna abdi sumeja miah. Beraskeun hanca bajuang nu ngagantung di alat paut. Kesan ngahonta cita-cita. Pamrih cai marga tiis dilihanaan di jalan. Pamrih obor marga caang milih api kapoekan. Di ibu miwah ti bapak guru sadaya. Hapunten bapak, hapunten ibu. Abdi sadaya para siswa museueur kalepatan. Beuh anak teh, mun aya mangsa datang, pinasti ka ieu wajib mulah. Poe ieu hidup pamitan, poe ieu hidup perutnya. Barir baku bapa wangan, terbekel hanca bajuang. Anak teh, ibu mah nang sambung doa. Ngan harti kerbekel hidup, najan masih dipiasi, waktuna geus teu kaasi. Najan masih ditanya ah, waktuna kudu papisah, mangsana kudu paturan. Brai anakin geramian, teruskeun hanca bajuang. Sangkan panggih jeng kemuliaan, dilemu jeng kebagjaan, manuk hibur ku jangjangna, jelma hirup ku akalna. Bra, bra, bra anaki. Pelepasan atribut oleh Ibu Kepala Sekolah kepada Anissa RW dan M. Reza. Anak ini samemeh hidup miang, wayahna ia lambang kasiswaan. Ku ibu garis di udara, tanda hidup lepas tina aturan sekolah ini. Postur tas dilabul ilmu. Bra anak yang brau anakin geramia teruskin hanca bajuang. Sangkan panggih jeng kemuliaan, dinemu jeng kabagjaan, manuk hibur kujang jangna. Jelma hirup ku akalna. Brau, brau, brau anaknya.
ibu, bapak sepuh siswa, dinten iya, di pihak sebelah, badai nyeran gen yang rangkal. Mati, naon kekirangan, atikan sarang didikan, salami taun lamina, mugia ngahapunten, mangga nyanggakeun ilmu rangkal. Hatur nuhun, ibu, abdi nampi pun anak, anu parantos ngalalap ilmu di ieu sampola. Kalintang abdi nuhuna, salami genep taun, tos dedeul ku ilmu pangaweruh, ku ibu sareng bapa sadaya. Hapunten bilih pun anak, seueur ngucuahkeun ka ibu bapak guru dia. Hatur nuhun abdi yang nampi pun abdi. Baik, saya persilakan Ibu Kepala.